Hei, Alhamdulillah. Ruas eta ti usaha anjeun. kurang Gatot Kaca. Nanaonan ka dieu ngora ruas. Arek nyokot duit eta nu labuh ti luhur. Onah we anjeun. Ieu duit kaula menang manggih tenang menta. Lain eta duit abi arek Sabaraha coba? 5.000, Heeh. 10.000, 50.000. Walah. Berarti ieu teh nu anjeun. Nya, Kumaha tuh? Diekeun tuh. diekeun. Ulah. Diekeun gaya ngajakan dulu ya. Aduh. Yang dulu tapi ulang lulus. Diekeun atuh. Aduh. Diekeun atuh. Ulah Sakaya dai berarti ngajakan gelut. Diekeun kayak diberi sebelah. Diekeun ke arek dibeli seblak. Aduh. Paksa atuh. Urang hese-hese menta ka Gusti. Kudu dibikeun di duit kumaha deui lain hak urang ieu mah. Ya tuh. Bu, yo. Awas ya sebelahna poho urang tadi bere. Heeh. Wah, tuh tobat la ilaha illallah. Jiwa dikeun-keunangan duit. Tuh nu aya eta motor gandeng wae di urang kena bacot oke. Jadi gitu kadenge di audio. Ada ya tuh lumayan lah. Yang penting eta kebagian sugan sebelahna. Tobat.